Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Faqad qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Azim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Wa qala nabiyyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man adzama maulidi kuntu safi'an lahu yaumal qiyamah. Pertama, bagian orang utama hai orang panjatkeun puji segala syukur urang ka Allah Subhanahu wa taala. Anu parantos masihan kanikmatan ka urang sadaya, terutama nikmat sehat wal afiat, nikmat iman Islam. Salawat serta salam Allah mugia selalu tercurah kepada junjungan baginda alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bagian terhilap kepada keluarga, para sahabat, khususnya ke urang sadaya ila yaumil qiyamah. Anu sangat dihormat Syekhul Al-Mukarram guru urang Kiai Haji Muhammad Ayom Syahroni. Alhamdulillah parantos hadir di tengah-tengah orang sadaya. Mudah-mudahan orang doakeun guru urang sing dipanjangkeun yuswana anu barokah, sing dijebarkeun rezekina, oge sing dimanfaatkeun ilmuna, amin ya Allah ya rabbal alamin. Tahilap Syekhul Al-Mukarram guru urang Kiai Sunan Rahmat. Alhamdulillah sakumaha urang parantos kauninga tadi selaku pemimpin zikir. Alhamdulillah mudah-mudahan dina zikir tadi urang sadaya kenging keberkahan oge rahmat Allah Subhanahu wa taala. Tahilap guru urang sadaya Kiai Sufro, mudah-mudahan sing dipanjangkeun yuswana anu barokah, dijembarkeun rezekina oge dimanfaatkeun ilmuna. Sadayana para guru, para kiai anu hadir di tengah-tengah orang sadaya, mudah-mudahan orang sadayana kenging rahmat Allah Subhanahu wa taala oge sing dipanjangkeun yuswa, dijembarkeun rezeki ke Allah Subhanahu wa taala, amin ya rabbal alamin. Ibu-ibu alhamdulillah nya sakieu seueurna sakieu lobana ibu-ibunya. Dan sakumaha dina wengi-wengi biasa mah ibu urang jam sakieu kadang tos sare nya. Ayeuna mah alhamdulillah dumagi aya peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga orang biasa kumpul di Masjid Al-Muhajirin Kampung Ciganjur. Mudah-mudahan dina wengi ayeuna sadayana urang kenging rahmat Allah Subhanahu wa taala, taufik sareng hidayah. Syukuring mewakili Bapak Kepala Desa Curug Badak ya, pelengkap. Nah disebut pelengkap bagi zaman dulu ya Ibu, eta zaman perang bae ge aya ulama, aya umaro ya. Ulama, kiai, umaro di pemerintahan. Nah, ieu pelengkap. Jadi simkuring ngawakili Bapak Kepala Desa di mana dina saat ayeuna teu tiasa hadir karena Bapak Kepala Desa urang sami anjeunna di boga tugas sami Bu. Jadi menghadiri peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Kampung Leuwih Badak ya. Kampung Leuwih Badak masih desa urang, desa Curug Badaknya. Mudah-mudahan daun anu dijalankeun kumantena sami sing aya dina kalancaran ke Allah Subhanahu wa taala, amin ya Allah ya rabbal alamin. Pokok pertama mewakili Pak Kades nu paling pertama nyaeta dina keagamaan ya. Dina keagamaan nyata kami selaku pemerintahan Desa Curug Badak dibagi ayeuna dina saat ayeuna aya peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Kampung Ciganjur. Hayu urang babarengan, hayu urang sasarengan ya, pikeun nupikeun sakumaha nanti wejangan-wejangan ti guru urang anu baris disampaikan ke urang sadaya. Mudah-mudahan urang sadaya kenging taufik sareng hidayah sehingga naon anu disampaikan ke guru urang tiasa ku urang dialep oge diimplementasikan karena kehidupan urang sapopoe ya. Mudah-mudahan dengan pengajian ieu, dengan acara ieu,
ibu-ibu, oke bapak-bapak, adik-adik sadaya, mudah-mudahan biasa rubah kehidupan. Jadi anu tadi nak kurang saya mah supaya lebih saya, anu geus saya supaya lebih saya deh gitunya. Dah, ayo orang rejepkeun ya, kupingkeun sakumaha nanti guru urang masih wajangan-wajangan ka urang, mudah-mudahan urang dipasihan taufik sareng hidayah sehingga naon anu diajarkeun ke urang biasa diadab ya. Oke, anu salajengna dina pemerintahan sekuring menyampaikan ya, sebab ieu mah sakumaha anu kudu disampaikan ke pemerintahan ya. Pokok pertama punten Kiai, punten guru ya, nyampaikan sakumaha program pemerintah desa yang insyaallah ibu bapak hadirin terkhusus nyata ke warga kampung Ciganjur, kami kemarin parantos melaksanakan ngalakukan pengukuran jalan ya, jalan diantara Bapak Jamsudin sampai ke Bapak Samaun. Mudah-mudahan ya, eta karena rencana ibu, karena rencana mudah-mudahan tiasa dibangun ku kami sebagai pemerintah desanya. Makana doana kasadayana mudah-mudahan anu direncanakeun ku pemerintahan desa terkhusus kami sebagai pegawainya sehingga biasa direalisasikan, sehingga biasa dibangun ya. Ngadoa bae mudah-mudahan naon anu parantos direncanakeun ku kami sadayana kami ge mung saukur pagawe ya, sami sareng bapak-bapak, sami sareng ibu-ibu. Naon tah? Jadi warga masyarakat desa Curug Badak. Cuman aya perbedaanna kami eta di pemerintahan desa mung saukur gawe ya. Terus salajengna ibu hadirin sadayana para peserta atanapi para ibu-ibu undangan, bapak-bapak, para kiai ya, perlu diketahui bahwa urang terkhusus desa Curug Badak ya, saat ayeuna perkembanganna parantos seueur ya, perkembanganna parantos katampa ku urang ya, perumahan-perumahan di antara Permata Mutiara Maja sareng perumahan-perumahan di antara Citra Majaraya nah tos katampa ku urang seueur pisan ya. Penambahan penduduk sampai saat ayeuna ibu ya, penduduk warga desa Curug Badak anu tos bertambah sampai saat ayeuna geus 1.500 jiwa ya. Jadi lamun penduduk warga orang desa Curug Badak anu awalnya 5.000 jiwa tambah 1.500 dah tos 500 jiwa ya. Alangkah seueurna, alangkah lobana geus goyana kitu bebeujeuh ti kami sebagai pemerintah desa Curug Badak ka ibu-ibu terkhusus, bapak-bapak, warga masyarakat desa Curug Badak tah anak urang anu ayeuna balita, anu ayeuna menuju dewasanya wayahna kumpuljeun kami ya, kami mungsukur nyampaikan sih mudah-mudahan biasa dilaksanakan wayahna eta anak urang pokok pertama didik ibu, didik tina keagamaan, dina pendidikan sekolah arah naon, arah kemajuan zaman ieu ya, seueur pisan dampak-dampak anu bakal karasa ku urang. Dampak positif sih masih mending, tapi dampak negatif anu sangat ngaruksaknya geus dina saat ayeuna wayahna anak-anak urang ya sing tiasa dijajakeun ka guru-guru urang, guru ngaji tah, guru sekolah ngarah naon, ngarah warga atanapi anak-anak urang eta biasa ngabedakeun mana anu kudu dilaksanakeun, mana anu kudu dianut, bagaimana anu kudu ditinggalkeun ya. Sebab lamun anak urang teu aya pendidikan, daya pamageuh nya dina hatena baik keagamaan maupun pendidikan sekolah kena gampang pisan kebawa ku batur, kebawa ku sakaba-kaba ya. Sebab dina kaayaan ayeuna lain boroning jumlah penduduk jeung perumahan bae bu, kemajuanna ya, kemajuan urang tos katempa ku urang bahwa saat ayeuna lain dina perumahan doang, lain dina desa doang, tapi tina keagamaan teh parantos berubahnya. Anu tadina orang di desa Curug Badak musa ukur nganut agama Islam ayeuna karena pertambahan penduduk ya non muslim ge aya sami eta oge ya dulur urang, sami eta oge warga urang. Nah dina keagamaan urang saling masing-masing bae gitu nya, lamun dina karukunan urang wayahna babarengan ya. Nu penting dina bergaul jadi masalah asal pergaulana
dina keagamaan mah ulah sampai ya. Jadi masing-masing kepercayaan orang-orang luar mangga kepercayaanna, urang kepercayaanna Islam ya Islam gitu ya. Geus bebeujeuh di kami sebagai pemerintah desa, kasadayana para ibu-ibu, bapak-bapak warga masyarakat desa Turbada, wayahna anak urang didik ya, didik baik keagamaan maupun kenegaraan ya. Ngarah naon? Ngarah tadi teh bisa ngabedakeun mana anu bener, mana anu salah, mana anu bagus, mana anu buruk ya. Sehingga anak urang lamun tos aya pamangga semodel gitu ya, moal kabawa bisa kabar-kabar ya, baik dina keagamaanana, dina pergaulanana gitu ya. Dah di urang teh walaupun memang berbeda-beda agama, tapi karena ayana kerukunan umat beragama ya, nah urang tetap pergaulan mah jadi masalah, tapi dina kepercayaan urang masing-masing. Kamari ibu bapak hadirin sekalian ya, kamari oge kami parantos laksanakeun survei lokasi. Survei lokasinya di mana? Di Pasir Kembang ya, di Pasir Kembang. Kumagi di Pasir Kembang eta baris dibangun nyata rumah ibadah. Nah gitunya. Sesuai gitu, karena itu memang merupakan program pemerintah dinten ya bapak ibu kudu aya. Itu merupakan tuntutan bagi warga-warga anu anyar anu bertempat tinggal di perumahan, karena mereka nganut agama masing-masing ya tidak jadi masalah ya. Dan yang penting tadi jaga anak urang ulah ke bawah bisa kaba-kaba ngarah bisa ngabedakeun kehidupan anu mana anu kudu dianut, anu mana anu kudu dituturkeun, jeung anu mana anu teu kedah dituturkeun nya. Nah, maka begitu kami sebagai warga atau napi pemerintah desa Turbada ngajak ke ibu-ibu, mudah-mudahan dina pengajian-pengajian ya di guru urang saminggu sekali aya ya. Ayo urang sasarengan, ayo urang babarengan laksanakeun pengajian ya. Ngarah naon? Ngarah hirup urang teh aya dina kabarokahan mugu Allah Subhanahu wa taala. Rukmina musa kitu ibu kumargi parantos sungi ya, guru urang parantos nanti urang kupingkeun sasarengan nanti apabila guru urang masihan ilmu ka urang, masihan wejangan ka urang. Ngarah naon? Ngarah urang datang ka dieuna teu cuma-cuma ibu. Jadi walaupun hanya ayat misalkan diajarkan ke guru urang, tapi eta memang bener kenyataan aya dina kahirupan urang sapopoe, hayu urang laksanakeun ya. Karena sagalanya kudu jeung ilmuna, teu jeung ilmuna mah urang moal bener pasti ngacaprak ka mana ya. Geus kana kitu hayu urang sasarangan ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala, walaupun perubahan parantos katempo ke urang, perubahan zaman parantos katempo ke urang, mudah-mudahan keyakinan urang jeung kepercayaan urang tetep hiji nyatana ka Allah Subhanahu wa taala. Oke, dulur urang, warga urang sebagai penganut agama non muslim juga urang doakeun mudah-mudahan kepercayaan manehna ya tetep dina kepercayaan manehna gitunya, ngarah urang ulang ngabawa ku sakaba-kaba. Rupina mung sakitu penyampaian anu sakumaha simkuring mewakili daripada Bapak Kepala Desa, mudah-mudahan kirang dan lebihna nyuhunkeun dimaaf sinari maklum. Akhir kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.